Omahoy kan ti ieu nya ti Wanareja. Jadi Wanareja bukan Wanaraja. Wanareja ya. Wanareja. Madura Oh, Jawa Tengah. Cilacap. Tapi masuknya Kabupaten Cilacap kan ya. Jadi sanajan Sunda oge ngarti lah karena Jawa. Jadi kan aya Wanareja, aya Wanaraja. Mun Wanareja di Jawa Tengah, mun Wanaraja di Garut gitu. Oh iya mah Wanareja. Wanareja make reu. Tiga abi lah. Lamun Omahoy mah Jawa Tengah nanya. Masukna Cilacap. Ebe kan lahiran Langgen. Langgen naon? Ibu kotana. Ibu kotana, kabupatena. Kabupaten. Ayeuna mah Banjar Patroman. Kan maksudnya kieu intina mah kan di perbatasan gitu kan antara Langgen, Wanareja gitu kan sampai Cilacap. Kan campur. Oh. Bahasana Jawa Sunda gitunya. Jasun itunya. Jasun. Talamun teko. Teko kan bahasa Sundana kan ceret. Bahasa Sunda ngapak duka Sunda-Sunda kan itu. Sunda goblok gitu. Jawa ngapak. Di Jawa ngapak kan ceretnya. Sarua di Sunda gaya ceret. Oh aya. Aya. Ta eta teh. Teko ceret. Eta teh baheula ajang intro lagu ku Haji Oma teh. Duh. Haji Oma keur ulin ka Cilacap. Nempon nurek mangkat ka sawah mawa teko kan. Jadi intro lagu bukan keur lempang katingali keur lempang mawa teko katingali ku Haji Oma. Jadi intro lagu. Nenteng ceret, nenteng ceret, nenteng ceret, nenteng ceret gitu. Pada nempuhan keur ieu. Keur mawa teko. Jadi intro lagu tah. Nenteng ceret, nenteng. Goblok. Tapi dah anjing. Sanggeus jadi intro eta. Tuluy ini Oma teh rek napak tilas ka Tasik pan Haji Oma teh di Tasik. Emang bener keturunan Tasik bener serius dah mah. Asli di Tasik gitu. Tah di Cilacap teh balik ka Tasik. Di jalan aya nu cilaka, budak ngora keneh. Itu pati parah sih kan getihan gitu kan. Itu parah getihanana saemereun itu. Entuh, getihanana saalit. Oh, sugat. Budak ngora keneh gitu. Ditulungan ku Haji Oma teh. Ningali getih keluar tina sirahna si budak ngora eta. Dah jadi lagu deui. Darah mudal. Darah muda sia teh anjing. Lain darah muda. Siga kana naon wae atuh. Darah muda. Jadi salagu eta tina nenteng ceret turun darah mudal jadi salagu.